Raih berang datang nimbungan minuhan hilang mata rupi ngajin di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangu deui mitra sareng sim kuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Hatur nuhun kanu parantos kalomentar nya mitra. Mudah-mudahan kasayanana dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu langkung ageung tinu dipasihkeun anak ka Mang Anggang. Mudah-mudahan sadayana dada ramang, sadaya rehat, ya mitranya. Aya dina ginanjar kayu lejengan, mulus rahayu berkah salamat. Sanaos teu dibewarakeun hiji-hijina, kumargi supados teu nyangkolong teu ingkan waktu samitra, kumanggang dikumkeun we. Ti A dugi kajet anu parantos maparin komentar, like, oge nge-share dongengna, oge kanu mararanco, oge anu teu komentar, teu sabios, ya mitranya, atur nuhun. Sadayana oge sami manggang tengah benten-bentenkeun gitunya. Mudah-mudahan urang teras riung mungpulung dina ngagegelan pagelaran dongeng Sunda nu diayakeun ku channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Nyaho naon sababna pang ditayangan ku polisi ha? Nyaho. Sababna cek nu mariksa. Saurna mah bade mariksakeun Ratna. Naha make rek nanyakeun Ratna? Saurna Ratna minggat. Wawuh ka Ratna wawuh. Wawuh. Tiraha. Tinggawitan abdi sakola di dieu. Iraha eta teh. Iraha. Tahun pangkar waktu abdi pindah ka dieu. Tadina di mana sakola teh? Di Indramayu. Ari korot-korot unang di mana ayeuna? Di kandang haur. Di mana kandang haur teh? Bawahan Indramayu. Boga dulu di dieu. Henteu, baraya. Henteu. Nah, make pindah ka dieu. Pan korot di Indramayu korot. Ditanya kitu unang teu wakan nembal. Lain mending sakola di Indramayu deket ka kolot. Tanya polisi deui. Unang kalah ka tungkul. Keur kelas sabaraha harita bae sepindah ka dieu teh, heuh? Kelas 2. Cik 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 cik. Nyarita-nyarita terus terang ka bapa. Naon sababna pangna unang pindah sakola ka dieu? Dasana ka hoyong abdi. Ka hayang satu. Bapa kapala. Bapa kapala naon? Bapa kapala sakola. Dipindahkeun atuhnya hari kitu mah. Sumuhun. Naha? Duka pira aku dipindahkan ke pupuhan amanan. Nggak betem tah unang dikitukan teh. Tangtu ay alasanana nu matak dipindahkan teh unang. Unang ke tangtu penasaran hayang nyawa sebab-sebab lain. Unang nggak betem kene. Tah dugi kadinya nya mitra. Tung-tung dongeng episode anu kamari. Kuma salajeng na mitra. Mangga urang barandungan bae. Lempang udak paninengan muruh waktu satangtungan mudak lampah saamparan tong asa-asa nyarita we sabalakana tong asa-asa sok cek polisi anu nanyaan unang
Demi nu ditanyaan tanggah sakedeng netep kanu mariksa tungkul deui weh. Pok pok nyarita tong sieun-sieun tong sieun-sieun. Bapak mah sakadar hayang nyaho naon sababna unang dipindahkeun ka dieu? Heuh dipindahkeun sakola. Rumaos kumaha rumaos naon? Rumaos lepat. Lepat naon? Sok nu jelas. Rumaos bangor abdi teh. Bangor teh bangor kumaha? Sering bolos. Nah, tanya polisi udah gak betem. Nah make remen bolos lain hayang sorangan sakola teh. Ditanya kitu undang unggek terilapok polisi nu interogasi teh tumanya deui. Nah tu make remen bolos. Da itu sok ngajak ulin bae. Sah itu teh rencangan awe lelaki istri sangarana Warti batur sakelas eta teh. Ditanya kitu undang unggek. Ulin ka mana? Ke tempat-tempat piknik malah kantos ka Cirebon oge. Ngadono naon wae atuh ari ulin teh kitu teh. Teu naon pelesir we. Itunya nu sok ngajak teh. Undang ngajawab unggek. Dah make daek pan keur sakola. Da teh sieun tinggalan pangajaran. Da sok keukeuh. Make daek di keukeuhan. Upami abdi teh daek sok pundung. Pogoh atu itunya. Muhun. Ari undang pogoh. Sami. Jadi lepas ting bobogohan anu matak dipindahkeun ka dieu tehnya. Lepas ting bobogohan ananya. Nu matak dipindahkeun ka dieu ogenya. Kitu meureun lid. Cek polisi demi undang ngabetem deui. Datang ka dieu bobogohan deui nya jeung Ratna. Heh. Bobogohan deui. Ditanya kitu undang tenembal. Nyante undang unggek. Ningadon bobogohan bae sakola teh. Undang tenembal terus tungkul bari ngeluk. Nepi ka kumaha bobogohan jeung Ratna teh? Heh. Nu ditanya ngabetem. Remen diajak bolos. Tara remen diajak ulin. Sering kungsi diajak campur. Ditanya samudal kitu undang ngaringe. Kungsi te cek polisi nanya deui. Kungsi kumaha maksud bapak teh? Oh maksud teh kungsi babarengan sare. Sare kumaha? Oh sare nuges laki rabi. Ah tacan. Ah terus terang bae ulah gak bohong. Wantun sumpah bapak turun maos juga kaki kituan mah. Tapi Ratna geus gandung 2 bulan. Mitra komdangu gak dega kitu undang gak gebeg. Awahin ku kaget. Moal sah deui tang tu undang nu boga gawe. Wantun sumpah bapak. Wantun diriungkeun nana. Diriungkeun jeung saha. Sareng Ratna. Ratna mah moal beunang diajak ngariung. Saya diriungkeun supados tiasa kauninga saha nu gaduh dosana. Lah urang santerang. Daun tea Ratna tea geus maot. Ratna mah geus maot. Ayo meregasa. Ngadege kitu undang ngagebeg. Hulang ngahulang. Terus ngadege cara numur yang kulapes wau kena kulapes. Galeong rek murag dinu korsi. Ngan kaburu disangkeh kudu mariksa. Les bae undang kapiuhan teinget di bumi alam. Aduh mitra puntennya manggangna nuju pilek ya teh, nuju teu damang salaras nama. Tapi kapapan cenah medarkeun dongeng kubargi bilih gantung areueun ya, gantung dengeun. Apunten bae bilih suantana kirang sapagodos sareng anu dipiharep nya. Mudah-mudahan urang tiasa teras ngalanjutkeun dongengna. Mangga mitra urang teraskeun ya mitra. Lumariksa bangun ngangres nyeung kitu teh.
digulang gaper unang teh di ceceuhan. Lila-lila berai deui panona beunta sagruk ceurik bangun ka nyarian. Tong dipake ceurik anak king. Geus kersaning nu maha suci. Kawas nu teu sadar polisi nu ngainterogasi teh ngomong kitu ka jurungah ku hate anu welas. Padahal pan eta teh nu disangka boga dosa. Sanggeus lalar ceurikna undang cengkat. Teteupna kosong kawas nu jauh padideungan. Diantep we kudu mariksa teh siga sieuna kumpul deui pangacianana. Sajongjongan kitu na teh. Lila-lila panonna hirup deui cahayaan deui ambekanana siga ngangseg beungeutna geuneuk panon giras korejat nangtung ngagentak gorowok bari ngagebrag meja. Hutang uyah bayar uyah. Hutang pati bayar pati. Mun teu sia aing nu baris jadi babatang. Nu mariksa kajadian gebeg na awahing ku kaget. Sanggeus lalar gabrug weh unang dirangkul diusapan sirahna. Kunaon anaki? Sing sabar. Ulah nurutkeun nafsu he. Dikitukeun teh si panon unang bedah deui. Jegruk deui weh ceurik bari nyuuh kana harigu nu mariksa bieu. Teng taingan, teng taingan. Cenah unang dicombo direrema. Lila-lila repeh deui. Iraha unang ka Jakarta teh? Cek nu mariksa tu banyak deui kalayan leuleuy. Unang cengkat neuteup, tarangna kerung kawas nu mikir ingat-ingat. Cik ingat-ingat iraha. Ping sabarahanya da dinten Salasa harita teh? Cenah bari nempok kana kalender nu gagantung hareupeunana. Ping 12 jam sabaraha ini teh? Wangsul ti sakola kinten-kinten tamu 2 siang. Karena naon? Karena Aladin datang ke Jakarta jam sabaraha? Tengah wengi turun ti Cililitan teh. Dugi ka rorompok pun lanceuk kinten-kinten setengah satu. Nu mariksa nyelang heula kaluar. Nyamperkeun Sarip lanceukna unang di kamar tamu geus kitu pok nanya. Pak Sarip tabuh sabaraha tuang rai dongkap ka Jakarta teh? Mun basa ka Jakarta kabari. Cenah cek polisi nanya kalayan Daria. Kira ngelangkung tabu satu wangi pak. Tembal Sarip. Laras eta teh teu lali. Henteu pak. Margi abdi teh kaget. Kudu ka katrok. Ngoreja teh teras ningali jam. Bade naon cenah dong kapungi wangi. Biasa nyuhunkeun artos kanggo SPP. Kanggo naon? Kanggo SPP nyuhunkeun artos tos dilusasi nunggak. Kuali kelas diancam wali widian ngiring diajar sanggam dama. Aduh, non. Cek polisi bari ngaleos. Balik deui ka tempat unang dipariksa bari lempang teh mehna mikir. Unang nyaba poe Salasa jam 2 berang. Datang ka Jakarta jam setengah satu peuting. Ratna dina malam Rabu nepi ka Usum Sare teh. Pan aya kene di mana? Gariung jeung kolot-kolotna jadi ternyambung kieu ieu teh. Sanggeus nepi ka rohangan interogasi pok nanya deui ka unang. Rek naon unang ka Jakarta teh? Rek naon? Maksud teh bade nyuhunkeun artos kanggo bayar SPP Bapak. Lah teh ka Bapak nu di Indramayu. Da abdi mah dilereskeun ku pun lanceuk, margi pun Bapak mah teu sanggemeun tingawitan di SMP keneh ge. Oh, kitu-kitu. Hampura weh bapak ker iya salesma ya Bang Anggang penginten panu salesma mah. Ha mohon intermezzo. Oke keke. Tadi majar teng teingen teh sa teh nu teng teingen teh ha? Ditanya gitu panon undang giras deui. Cerios ke weh ka bapak tong asa-asa tong asa-asa. Cek nu mariksa leuleuy. Undang ngabetem. Sok cerios keun ulah disumput-sumput. Moal dicerios keun. Dah bade diwarah ku abdi Tuman.
Bade diwarah ku abdi, abdi hoyong mintonkeun ka Nyah Karatna, hoyong mang maleskeun. Ulah kitu anak king, pamali. Ulah kajurung ku nafsu bisi cilaka. Kadengen aku bapak tadi bajarek mang maleskeun atuh meureun nambahan korban. Bari jeung urang raoge meureun dihukum. Dihukum sawios, digantung sawios, teguna hirup ge teu sareng manehna mah. Tembal Unang kalayan Daria. Sababaraha jam digulik sekteh tapi oleh Unang teu balaka. Mitra kaum dangu dina isukna wanci pecat sawed. Sareng sana dibere dahar jeung nginum Unang diteruskeun deui diinterogasi alias dipariksa. Tapi ayeuna mah langsung dipariksana ku padan res. Unang, anak king, ceuk padan res. Mun teh salah Unang teh boga unek-unek ka hiji jelema. Dan pake nyebutkan rek mang maleskeun nyaeta teh. Unang tenembal semet ngarenghap. Kamari teh cek Unang pajar hutang uyah bayar uyah, hutang pati bayar pati. Muasalah maksud Unang teh rek males pati meureun. Kasah maksud Unang teh eta teh. Ditanya kitu anger Unang tenembal kaciri panuna giras deui kawas kasedek kuceceub ka bina-bina. Numayan Ratna maksud Unang teh. Cek padan res bari teu waleh sabar. Sorana leuleuy. Unang unggeuk meh teu kaciri. Alusnya mitra polisi teh. Henteu kawas polisi dunu kasus pina Cirebon teh nya mitra ieu mah. Henteu galak ieu polisi teh balageur. Urang teraskeun. Bapa yakin Unang tangtu ngarti yen gawe kitu teh ngalanggar hukum. Ku kituna teh Ratna moal hirup deui kalah ka Unang wae baris nandangan hukuman lebar teuing anak king sing nya kana awak sing nya ka kolot jeung ka pikahareupeun awak bakal keneh anu kasiksa mah nya kieu teh awak engku nya bapa teh nu boga dosana mah mending pasrahkeun wae hakikatna ka pangeran sareatna kan wajib kana kagungan wewenang hukum nya ka bapa ceuk padan res rada panjang. Unangan bati ngarenghap kawas nu cape parona katembong lindek deui. Lila-lila ngembong berai we bedah deui cerik deui. Karti cerita bapak teh Unang Karti. Unang unggeuk bari jusutan si panona. Pok atuh nyarita naon jadi unek-unek Unang teh. Abdi teh gaduh, gaduh sangkaan ka salah sawios rerencangan di sakola. Saha, Nabila, sok sebutkeun. Si Arsan. Saha? Arsan. Ari kitu. Waktos abdi ngawitan sakola di dieu Ratna teh nuju papacangan sareng manehna. Malah ku rerencangan mah dina babanyolan teh sok disarebatna oge Nyonya Arsan. Sasasi abdi di dieu karaos Ratna siga nu nyaketan ka abdi bari nebihan ka itu. Nebihan ka saha? Mun ka itu ka Arsan. Pok teruskeun. Isin. Ih, tong isin, isin namu adi uar-uar ku bapa oge. Ngarah tereh rengse tong jadi kapapanjangan. Gawitan mah hati abdi teh teu patos mereanda kabogoh batur nanging lami-lami mah. Kumaha kumaha lami-lami teh? Da abdi ge bogoh dugi ka masket. Terangan kitu teh aset terus ngamusuhan ka abdi malah kantos nyeratan sagala. Tara nyeratan kumaha? Poe ahad engke jam salapan cenah didagoan diluncat si Cici Tanduy urang ngadu jajaten saha nu modar kari malideukeun ka walungan. Ah kitu kung si disamperkeun nya henteu. Hah henteu
Henta disamperkan. Henta ada rumus abdi masanes tukang ngadu jajaten. Halus, terus kumah. Tidinya mah. Ngamusuhan teh kabdi teh teu euih-euih ongkos seueur batur-baturan ngangsonan wartos nama naik ka kelas 3 beki ka cida ceceubna teh ka abdi teh malah aya nu nyarios ka abdi pajar cenah arsa di kantos nyarios kumaha cenah ceuk badan res panasaran geus lulus mah kumangke we cenah teu laksana kawin ge teu panasaran geus ngasaan mah ngasaan naon cenah duka da kitu cenah nyariosna upami laras masa kumaha nu di saurkeun ku bapa keuna pisan ku emutan mah naon atuh ya kitu pajaratna tos ngandung kumalehna panginten da tos aya niat narek ngasaan mitra kaum dangu geus nyarita kitu teh panonna giras deui kupadan res oge kudu mariksa kamari di lalemu deui sangkan unang ulah terus ngudak-ngudak. Mitra kaum dangu, singkat carita dina poe isukna. Arsad diteang ka sakola ku anak buahna padan res anu mangkukna ngainterogasi unang tea. Tapi cek nu ti sakola Arsad teh geus sababaraha poe teu asup sakola geus kitu mah. Teu dilakeun deui disusul we ka imahna. Kabeneran kasampak teh aya. Bapak teh ka sakola tadi aya perlu cek polisi tumanya. Abdinya cek Arsad gak begerewas. Iya kurang teh sakola Arsad rada udur abdi teh gering naon jeung eta kunaon deui gaduh siga baru tanya polisi nu ditanya can nembal semet seuri koneng kunaon minangkana mah tos sae sakieu teh tadi nama langkung ti kieu bapak ka toel seutik ge teu kiat tembal Arsad nah kunaon atuh kaeula pak rupina bapak suping teh aya patalina sareng para kawis ratna teh asanes cek Arsad miheulaan nanya polisi unggeuk ngeuhkeun kenging abdi nyarios di dia cenah polisi unggeuk teh kedah ka kantor polisi tapi nya pak abdi bade nyarios moal aya nu di dinding kelir ho pek pek ku bapak dikupingkeun pek tembal polisi barang soroge bapak sumping ka dieu abdi teh tos teu gawe emutan teh moal lepat abdi teh naon bebas heunana teh kaambat panginten ku unang cek Arsad ngadenge kitu polisi seuri koneng moal teh kitu cek emutan teh margi abdi gaduh sangkut pautna sareng Ratna tingawitan kelas 3 di SMP abdi parantos sosobatan sareng Ratna kalarasan deui sasarengan ti SPG sareng sakelas pisan atuh sosobatan teh wuwuh dalit wuwuh raket tangtos bapak ngartos naon hartosna sosobatan sareng budak awewe nuju di SMP mah semet resep nenging kabeh dieukeun mesatna teh kana bogoh pada bogoh dugi ka masket cita-cita abdi sareng manehna upami parang lulus tur diangkat jadi guru hoyong hirup sasarengan rumah tangga we cindak nama kaemutan asa wajar gaduh cita-cita kitu teh cek Arsad panjang lebar polisi unggeuk nanging naik ka kelas 2 kirang langkung 3 sasi aya murid anyar alihan Tindra Mayu saha teh unangnya tanya polisi sumuhun tembal Arsad bari terus nuluykeun deui omonganana karaos ku abdi wuh lami wuh nebihan Ratna teh nah kunaon cek emutan abdi teh ka kuping weh pajar Ratna abandang kunu anyar malah katingali pisan lami-lami mah ku abdi tangtos ku bapak kacipta ku maharosan abdi dasana sakedap-sakedap papacangan sarang mehena teh hate perih lirdi gerihan ku inis abdi teh bapak nanging kilang kitu abdi teh nyabar-nyabar karep nanging tekuhan teu seueur pisan nu matak nyuat kana hate teh babakuna tira rencangan dukanya arak nyerahkeun ka abdi duka kumaha da sirikna teh unggal dinten aya nu history bajar kitu-kitu-kitu bajar kieu-kieu-kieu-kieu Ratna teh sareng unang eta mah lain nyerahkeun atuh ari kitu mah cek kulisi narongsoran eta teh ngaranna
provokator, sangkan orang pecah jeng itu. Haraya ngalajuan ribut na eta teh. Bapak ada abdi ge jelema tuh, gaduh kanyeri gaduh kapeuri, disabar-sabar ge ari seurteung. Anu ngarojokanana mah lami-lami mah teu kiat, Bapak. Ah, kumaha geus kitu kumaha? Kantos abdi nangtang gelut. Hah? Nangtang gelut, Pak. Di mana nangtang gelutna? Mun di Nusingkur mangsa teh hoyong ngamudakeun nu jadi Bang Baluh dina ate. Kungsinya? Henteu, da itu na teu dongkap. Panjer Asad kungsi nyarita telaksana kawin ge teu panasaran ari geus ngasahan mah nya eta teh. Tanya polisi. Nu ditadel kitu Arsan Seuri Koneng bari pok nyarita. Pak, kieu eta teh, Pak. Saparantos abdi nangtang gelut teu dilayanan hate abdi teu wuwuh jengkel. Geus we lah cek salah sawios rerencangan tong make dilayanan nu kitu mah hayam lamba malulu. Wanina semet kabikang bari na ge tong hayo wae mikiran siratna cira darea keneh awewe teh dunya lega keneh bari na ge lain pi pamajikaneun awewe kitu mah cenah cek nu sanes engke ge geus jadi pamajikan urang tangtu nao ge moal teh nyalewer deui. Panasaran-panasaran teuing mah cenah asaan we tong make dikawin sang perencangan eta teh, Pak. Ha, terus kumaha? Jengkel abdi teh kudu ngaromong asa hayo we dirojokan bari abdi nyarios. Heulah geus ngasaan mah teu panasaran cek abdi teh padahal ari tos misah mah tibatur hate teh. Tis deui, Pak, palias geus 1000 kali make gaduh tekad kitu. Gadege jawaban ti Arsan anu daria pisan jeung katempo jujur. Polisi unggeuk-unggeukan bangun kataji ku terus terangna bangun taya anu disumput-sumput. Kitu geuningannya. Geus kitu kumaha? Tanya polisi deui. Tah ti harita mah abdi tarang emutan deui Ratna, sakalian emut saliwat gesok enggal dibang balerkeun kabuh mayunan usum ujian. Seur apalkeuneun. Nanging teu kuhanteu dasar awak nu jutis panginten dina hiji dinten dinten Ahad harita teh. Ping 10 wasana mah. Leres ping 10. Nuju ngadaweung we abdi teh di buruan Jol Hamid sareng rerencanganna. Ke. Saha Hamid teh saha? Alona Bapak Tere Ratna. Aya naon cenah? Dongkap-dongkap ngambak nyarekan lak-lak dasar anjing buhaya darat sia cenah abdi teu ngaringeuh teu ngartos naon maksudna. Dararaosan mah asa teu gaduh urusan sareng mahena teh. Oh, ari kitu. Terus kumaha? Sia nu ngareuneuhan pamajikanan aing teh cenah bari terus ngarontok Bapak. Abdi dicekek terus disiksa dugi ka baloboran getih tina sungut sareng tina irung teu kiat Bapak abdi teh. Beungeut barareuh terus udur babakuna kasima dugi ka ayeuna ge can wantun kaluar tina rompok sieun dipegat di tengah jalan. Dugi ka teu sakola-sakola acan tos saminggu. Nguping Ratna maot ge ti rencangan nu ngalongok ka dieu. Sumun kana rompok tembal Arsan. Ngadenge katerangan sambil kitu leung we polisi teh ngahuleng. Sakadapan mah duanana teu waka ngaromong telemek teu nyare ngabaretem badis arca.
Kela. Gitu orang dongeng nanya. Sahanu disebut pipa majikan yang anak teh, cek si Hamid teh. Cek polisi mimiti tumanya deh. Eduka Ratna mana bi bapak? Pan Ratna mah kabogoh unang. Nyaeta abdi ge tengartos abdi ge. Mung aya wartos pajar cenah Ratna teh ku bapak terena bari direremokeun ka Hamid. Nyahun nya Ratna geus ngandung. Terangeun. Panudingna ge ka abdi. Kumari bapak? Emutan abdi teh asa selang-seling nuju disiksa teh. Nanging awar-awar ka kuping omonganana. Kumaha cenah? Sana sepicara yosin bapak awa yang kuambak panggitan gitu sote. Ya daik ayo nama arsad kudu waksa ka bapak. Sama bahaya alamun tawak sate bakal kabaut karena iya perkara. Sok, naon cina itu teh. Awar-awar ka kuping ku abdi pajar cina di podaran siap ku aing sekalian jeng ungkluk nak gitu pak. Oh gitu, nya ancaman anak teh. Mohon duka ancaman-ancaman anak mah. Mungkin tuh ka kuping ku abdi waktu senuju ngamuk teh. Ya guys atuh. Saheula anan mah cukup. Omat Arsad ulahnya bajau jauh. Mun perlu irahir harek dipanggil, tong rewas-rewas semetrek menta di keterangannya, semetrek menta keterangan. Mangga bapak ada abdi mamual ka mana-mana. Mung enjing mah panggitan bade ngamitan deui sakola. Oh, nya syukur. Cek polisi bari cengkat leos indit. Sabut lempang teh pikiran nang ngacacang. Kumaha atuh ieu teh geus teu nyambung deui. Cenah, cek dina hatena. Waktosna saeb mitra, cagela urang tunda episode anu ayeuna pikeun enjing pageto urang teraskeun deui. Kuma mohon kabujang neng nong mitra. Atuh nuhun mitra kasadayana anu parantos manco, urang mudah-mudahan tiasa patepang ngadangu deui enjing hatenapi pageto nya teraskeun hanca dongengna. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang si Gotaka. Permios. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, okay. Lempang udak paninengan, muruh waktu satangtungan, mudah lampah saampah.